Barang
ngadenge beja ti sukma yen ning sarindu teu damang wales. Pantes rek itu gelantaran apanan basa manehna balik tas ti kebon. Sukma bebeja ka manehanana yen basa burangna ka imah teh aya ning sari. Nah, ayeuna bet nuju teu damang wales. Ngadatangkeun kaheran anu lain lumayan keur manehna mah. Buanana nepi ka kerung atuh ngagambarkeun anu bener-bener heran. Nu ngagebeg ngarasa heran ku ayeuna beja ti sukma yen ning sari keur gering parna teh. Lain bae bahadira jeung Amu Emeh tapi oge Nyi Imas. Memang bener Nyi Imas sarita ngadengekeun kana caritaan antara Sukma jeung indung bapana. Lantaran manehanana najan geus aya setengah jamna di jero kamar, tapi can sare pagawean ngumbar lamunan, bari rus ras loba ka imek, campur jeung ka amek ka Sukma, pedah peuting-peuting nganyang ka Nying Sari. Saterusna Nyi Imas kudang tapi teu kaluar. Ieu mah diuk we dina bibir tempat sare, panasaran manehna. Hayang ngabandungan obrolan saterusna ngeunaan diri Nyi Sari. Naha gering naon? Jeung naon sababna pangagering? Teu damang teh kunaon Sukma Nyi Sari teh? Ambu Emeh tumanya. Panas tiris mah. Meureunan datang tas ti dieu tuluy gering nya. Kunaon atuh kawas nu meunang kareuwas ti dieu apanan? Pasaka dieu mah teu gering teh naon lain kitu lain ujang. Memang sari kamari ka dieu emma teu aya nang teh teu aya nepangan ka abdi. Pancek ujang sareng saur Neng Imas Nyi Sari ka dieu cenah saha. Nah ujang make nyebutkeun kitu sagarupa heran mama. Cing bener aduh nyarita teh ujang bet asa pabaliut karasana ku abah mah. Bahdira ngarasa bingung ngabandingan caritaan Sukma. Ujang-ujang abah abdi ngaros heran. Ros bingung namun gina kenyataan maka saksi ku abdi katinggal ku abdi. Nyi Sari nuju teu damang wales kalayan anjeunna nyaurkeun teu kantos ka dieu. Sukma nerangkeun ngajentrekeun nurutkeun ka aya nu katempo ku manehanana. Ari kitu naha saha nu ka dieu kamari beurang teh lamun lain Nyi Sari mah? Duh katu amu bingung abdi ge. Namun tetela mah tos dua dinten langkung Nyi Sari ngumpi we di kamarna. Da pugu teu damang ti malam jamaah anu kalangkung kitu ka ayana teh amu. Matak hawatos ningali ka ayana. Bener-bener matak baluweung matak rieur mikiranana. Jeung boa-boa anu goib datang ka dieu da ujang. Tantaran jelema biasa mah mustahil bisa nyamur dina ka ayana sarua jeung Nyi Sari. Buka tuma lah, abdi mah teu acan manakat cinekan anu pasti. Ubi Imas sareng sukulem. Bari rarat reret Sukma nanyakeun Nyi Imas. Nyi Imas sama si Keneh diuk dina sisi dipan bari ngabandungan obrolan. Awunun barami terasa daya. Ieu teh sanes cariosan si Ambu. Nyi Imas masih Keneh diuk dina sisi dipan bari ngabandungan obrolan antara Sukma jeung Bahdira katut Ambu Em. Lain deui ngagebeg ngadenge Sukma nanyakeun manehna. Karepna hate hayang kaluar nyampeurkeun. Biru ngobrol jeung Sukma tapi lantaran ngingetkeun yen Sukma tas manggihan Nyi Sari. Imas ngagebeg jeung amek campur jeung keuheul, nyeri hate jeung panas hate numatak jadi horea melek kaluar oge. Namé aya meureun setengah jam manehna samemeh hidep datang teh Nyi Imas ka kamar tos tuluheun sigana mah ujang. Geun wae tong diganggu balina ge bisi tos kulem ngan eta we di ditu hidep kungsi ngobrol jeung padulah ka dit bumi mi. Kantos mali lain ngobrol sareng aranjeunan wae. Sigana mah teu naon lamun amu hayang nyaho Sukma. Memang ambu sareng abah kedah uninga margi sareng asaha deui atuh abdi ba pikeun batur paku kumaha. Supaya sareng-sareng sepuh komo ieu kasauran juragan dula sareng bumimi. Ngeunaan kahirupan abdi ka payun. Aya sangkut paut sareng rarancang ayeuna nu parantos di badan tengkeun ku aranjeunanana. Samalih ka abah sareng ka ama oge tantos. Aranjeunna kalintang ngaharepkeunana supaya abdi nikah ka puterana anu jenengan Nyi Sari teh. Ku hal eta pisan abdi ngaraos bingung nu teu ngitung-ngitung. Nalangsa tayahingana ba. Ambu. Margi ka Nyi Sari abdi hawatos. Komo ayeuna mah dina kaayaan geus teu damang wales. Sareng deui upami abdi teu ngalaksanakeun kana kapalai juragan dula sareng bumimi. Beu bisa kunaha henteuing. Baris tugenahna manahna juragan dula jeung bumimi. Mangkaning anjeunana kacida palayeunana ayeuna nikahkeun abdi ka Nyi Sari. Ngajarkeun teh eta-eta gegentos areung jenatna ti heula. Nu parantos mulang ka kalamana. Malih mah aranjeunna parantos ngararancang kamu pesta pernikahan. Saurna sanos bade sabulan ge hiburan siang muni. Moal panasaran kami nyugumakeun janten putra.
Namun sanos kumaha abdi teh teu tega pamikedahan pikeun Imas. Kabela kanya sareng ka didih oge pangorbanan ti Imas sakitu agungna keur diri abdi, keur ka kulawarga urang. Piraku ku abdi kedah diantep. Piraku ku abdi kedah dibayar ku kadiri sareng ka tugena. Janten sanos kumaha abdi moal ngantunkeun Imas. Korong upami dugi ka ngantep mah. Teu werat abdi teh. Abdi geus teu mungkir. Yang dina diri mah nganci kerasa rasa kacintan hese di lilipur kenana. Mungkitu ku abdi tos karaos pisan yang diri ni Imas sakitu ni cinta naka diri abdi. Dosa upami ku abdi kedah diantep. Dosa upami ku abdi teritampi. Sukma mungkas carita anu panjang lebar. Kurungi huh bangun sehingga nyang harupan kahirupan anu kasorang ku diri. Sedengkeun Bahdira jeung Ambu Eme maranehanana ting arumbut we. Gawena ngabandungan omongan Sukma. Anu memang para mitra ku maranehanana ge kaharti. Naon rupa nu jadi bahan pamikiran. Nu jadi anak teh ayeuna keur dina kaayaan baluweung. Karasa ku manehna bang baluh nu jadi anak pohara beurat. Sukma. Beurat anaking masalah atawa pasualan nu disangareupan ku hidep. Najan kitu hidep lalaki, hidep geus dewasa. Ku kituna abah yakin. Yang hidup tangtu bisa nyang hareupanana. Hidup tangtu bisa ngarengsekeunana. Nganu kudu diingetkeun ku hidup. Dinanangtukeun hiji kaputusan omat. Ulah dibarengan ku emosi. Omat kudu bener-bener adil. Sarta rasa adil eta kudu karasa ku jalma nu aya patula pataina jeung urang. Najadinya urang ge nyaho yang dinanyeun kaputusan moal bisa ngarasakeun adil ka sakumna pihak. Tapi sakurang-kurang na urang bisa mereh jihak di kakawaji bijaksanaan jeng ujemar. Kabijaksanaan ujemar maksudnya. Nepi kamaneh na ngarti naon syababna urang nyokot kacinekan kitu. Keputusan anu model kitu. Juragan mula jeng bumini memang menang tenggelan batin pohara budatna ku ayana nengian dipupus. Bari alatan terlaksana kami jeng hidup. Nya hal eta. Basa datang Nisari langsung manina boga pamaksudan pikeun ngawinkeun hidep ka Nisari. Kabeneran de Nisarina teu nolak kana karep nu jadi sepuhna. Reg heula Bahdira nyarita sakeudeung regot minum ceung teh bangun halababna keur parawari. Cereng seuninum beak sacangkir Bahdira neruskeun omonganna deui Daryana. Kasawang busarerea sacara lahiriah. Memang hidup bakal sugema kawin ka Nisari. Budakna memang geulis. Malah katempona bapana mah leuwih digeulis. Batan jenatna ning jati. Jabati memang geulis teh. Duit duh budakna ngota. Bisa dangdan ngareka awak. Bisa dangdan luis jeung nyaho. Kana tata cara dangdan walus. Jeung pikar sepuluh. Atuh sajabati. Sabajabati kitu geus dewasa. Pipikiran leuwih ti dewasa. Mata kapane tage. Lamun manehna kolotin pantes. Sikap nangata kereg-reg. Boga paham nu gemleng. Boga pamadegan wajeng. Kitu munilik lahiriah na maning sarite. Sajabati eta panjuragan dula jeung Bu Mimi. Sakitu satujuna. Sakitu doana lamun hidup kawin ka Nisari. Naon deui nu kurang. Mimi tohaeun jelema sakitu beunghareupna. Tapi anyaking uang ge ulah kedot borosot. Ulah gampang narima kitu bae, ulah gancang silo ku tetenjoan lahiriah humpul. Jeung apanan katentreman rumah tangga, pokona mah. Ulah kirabi, teu cukup ku kitu. Aya faktor-faktor liana nu gede pangaruhna kana kalumangsungan rumah tangga hidup engke. Jabati eta Nyimas kudu jadi bahan pamikiran hidup. Abah asa teu mikeun lamun hidup kudu ngantep Nyimas kitu bae. Cul Nyimas gap ka Nisari. Nisari ayeuna memang keur geuring. Habari ngedalkeun bakal cageur lamun hidup kawin ka manehna. Malah mah tapi deui kita utamana mah apan hidup can apa. Kana ada tabeat. Nu sabenerna ti diri Nisari. Cepung ge jeung hidup apanan kakara peuting ieu lamun nu kamari teh mah. Nisari asa gagah bae lamun hidup nangtukeun pilihan. Bari papanggih ge kakara. Lian ti eta rek dikamanakeun atuh pangorbanan jeung kabela Nyi Imas nutuh pati jiwa raga dina mela diri hidup cing abah hayang ngadengi para wargi sadaya Bahdira panjang lebar mere gambaran ka Sukma tapi gambaran Bahdira hese
diputuskan anak kusukma lantaran kaditu berat ka dieu barat mana nu kudu dibilih. Di dia sukma kudu asakti ni mana. Anjeuna kudu bener-bener leuleus jejer di atali. Landung kandungan lahir aisan, ulah kejot borosot, aya paribasa ku. Kade cenah, sing asak-asakna ngejo, disitu tung tamagana. Kudu bener-bener ieu masalah teh dibeuweung diutahkeun bisi kaduhung ayeuna. Ngasoheula para wargi sadaya ngasa. Sanajan kumaha keputusan aya di diri hidup anakin bobot tangayon timang taraju aya di diri hidup hidup geus dewasa tantu geus bisa mutuskeun mana nu alus jeung mana nu goreng ngan cekolot ge cenah kade barudak kudu asak-asak nyangejo bising tutung tamagana mun ku urang dihartikeun kudu asak-asak nyenempo bisi kaduhung akhirna kolot mah teu salah-salah teuing yeuh nyebutkeun kudu dibeuweung diutahkeun teh kitu maksudna mah mah bener-bener ku urang teh dina ngoning urang nyeun hiji kaputusan teh nu bener-bener nguntungkeun keur sararea tak kitu jabat ti kitu ari kolot mah nya kana kitu kana kieu geus saukur samung doa moga-moga sing hasil maksud bari jaga aya dina kabagjaan bagja lahir bagja batin komo apana nya imas masa kitu gede pangorbananana dina ngoning melaan hidup teh eta apana make milu sagala neangan ka alam gaib ka alam siluman. Moal kitu lamun teu berat ka cinta, moal kitu lamun teu berat ka cinta ka diri hidup mah meureun. Pokna ambu emeh sajalan tigana jeung omongan Bah Dira. Rupari ngabandungan cariosan Abah sareng Abdi Abu. Mana sareng Ibu Emak, Abdi yakin jeung Abah jeung Emak langkung satuju, langkung dua pami Abdi nikah ka Imas. Syukur ari kaharti mah. Rek teu satuju, rek teu dua kumaha sukma. Ngajad nyanyi sari katempona ku Abah eueuh kacawadna. Tapi Abah ayeuna saleuwih apa kana kaayaan Nyi Imas batan kaayaan Mojang Liat. Komo Nyi Sari kakara tepung sababaraha kali jeung Abah? Komo jeung hidepkan kakara tepung sakali meureun? Kaayaan Nyi Imas tadi geus dibajar beaskeun ku Abah hidep sakitu satiana. Bela pohara belana jeung geus gede pangorbananana. Najan nyami cinta lain keur pamulang jasa. Tapi bakal leuwih alus lamun urang micanteu ka manehna ka jalma nu geus loba jasana jeung loba pangorbananna ka diri urang tak kitu anaki. Nyung utama namanya tingkah laku Nyi Imas geus bisa dikanyahokeun ku Abah jeung ku Emak. Ngajan can aya bulana Nyi Imas di dieu tapi Abah jeung Emak geus bisa nyieun hiji kacindekan. Yeuh Nyi Imas gambaran istri sajati wanoja utama nu sigana moal nguciwakeun. Moal matak nyusahkeun lamun dikawin ku hidep. Ngajan kitu tadi nage geus disebutkeun kaputusan mah aya di hidep. Yang tadi apaan geus diomongkeun. Yang dinanangtukeun pilihan kudu bener-bener panceng. Nu cinekna mah ulah dibarengan ku rasa emosi lain gitu ibuna. Ngapuguh atuh pekwe pikiran atuh ku jang heula. Meureunna hidep ge cana can mere kaputusan pasti lain ka juragan ulah teh. Kamu Mimi jeung Kang Nyisari teh lain? Emak wita acan mah memang abdi nyuhunkeun heula tempo utami nama Kang Nyisari. Nyuhunkeun heula tempo kang ngemutan heula lengkah abdi salaterasna. Heueuh kitu alus memang teh ka atuh ka ditu rek sadidi heula mah sare. Da mu geus tunuh ieu teh. Mun ambu emeh nangtung leos miheulaan Bah Dira asup ka kamarna.
memang geus tunduh manehanna. Bah di raga harita heulai merelek. Awas tunduh ya wayahna ditinggalkeun ku abahnya. Bah di ranang tung bari leos asup ka kamar, nuturkeun amu emeh geus leuwih ti heula asup ka kamar sareng. Tinggal sukma we sorangan ditepas di tengah imah, ngajelenggut diuk sorangan. Bari dirina diayun amin kurupa-rupa lamunan, sirah karasa asariut asabura. Lantaran ngerasa bingung kudu kumaha ngarengsekeun masalah nu karanapan, nu tumiba ka dirina. Kieu bingung, kieu kumaha, kitu kumaha. Salila lila ngahuleng bari nyarane kana bilik kamar, sebengkeun kaayaan ngarayap beki puting beki jempli. Nuker ngahuleng miraga meneng bangun anu susah teh lain bae sukma, tapi aya jalma lian. Sahadeui lamun lain Nyi Imas. Nyi Imas nu ditata di can sare nyileuk we di jero kamar. Kiwari ngahuleng miraga meneng pangpang mana manehna milumang bingungkeun karena kaayaan sukma, tapi najan kumaha ku ayeuna peuting ieu sukma geus imit ka babakan peundeun. Rek nanya tanep manepungan Nyi Sari keur diri Nyi Imas mah geus boga kasimpulan yen sukma miburat keneh ka Nyi Sari batan ka dirina. Najan kumaha aing kudu gancang ingkah ti dieu. Kudu gancang balik ka Bandung asa geus eueuh gunana aing lila-lila lagi. Engkoh apanan geus pamitan deui ka Bahdira jeung ka Ambu Eme. Mun di Bandungan caritaan Kang Sukma tetela Kang Sukma karunyangeun ku ayeuna Nyi Sari nu keur gering. Bari aing asa teu yakin. Bua gering Nyi Sari teh ukur akon-akon. Pura-pura dahayang dipikeureunnya ku Kang Sukma. Saeunuh nyaho bua asa benerna mah teu gering teu naon Nyi Sari teh. Mun datang Kang Sukma ngarah watir ngarah bener-bener bogoheun tuluy gegeringan. Geuleuh aing mah. Teu kada hartos teuwang ku sorangan Kang Sukma. Lain aing teu bogoh, lain aing eueuh duriat teungit ka asli. Tapi keheulaanan kudu parebut ka asli. Jeung kacinta ti saurang jajakan, kuduaan, keheulaanan. Ceuk gerentas sate Nyi Imas, bangun bener-bener cua ka Nyi Sari. Atuh para mitra malah boga sangkaan lamun Nyi Sari geringna sakadar akon-akon wungkul. Amek deui ka sukma pedah ka Bandungan omongan sukma lolobana mah sigan beurat ka Nyi Sari batan ka dirina. Goledag Nyi Sukma ngagoledag panon dipaksa sinapeureun. Bakat tiku gancang hayang bisa nepohokeun ka diri Nyi Sari. Bari hayang geura poho kana jejer obrolan antara Sukma jeung Bahdira, katut eme amu eme tadi. Ngajan mimitina marada hararese, lila-lila mah Nyi Imas teu burung tibra sare. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso, ngaso.
biasa saja. Sedangkan sukma lila rek kadatangan kurasa pun. Menyata manehna terus bae nyileuk sorangan diuk dari ngarane kana bilik kamar dari bangun anu jararauh paninengan. Bener-bener bingung keur diri aing. Naha mending milih Nyi Imas nu geus kanyahoan loba pangorbananna ka diri aing. Ka indung aing jeung ka bapa aing atawa mending milih Nyi Sari lanceuk ngayanti bari aya surat amanat. Aya surat wasiat ka jenengna Neng Yanti. Anu geus sah ti alam dunya, bingung aing ngancep Nyi Imas. Hartina mah mun jeung bibi nu aya di Bandung tangtu kabarerang lantaran tatangga sepuh Nyi Imas. Ya batik kitu aing ge mun ka Bandung ge tangtu we era ku sepuh-sepuh Nyi Imas. Kumang jeung ku bibi moal moal bisa di rumah moal Martina mah moal ditanya-tanya acan aing sabalikna lamun jeung ku bibi ge moal bakal digawekeun. Aing milih Nyi Imas kumaha di lembur aing jantung di pikang ewa kupadulah jeung ku bumi. Kolot aing tangtu bakal dijauhan mah buah bakal di pikang ewa ku sepuna Nyi Sari. Aing mah tenang aya di lembur jeung pangpang mah ras kana amanat atau wasiat ti jenengna Neng Yanti. Lelembutan atau arwah Neng Yanti bakal mah tenang sigana aya di alam kubur. Lamun amanatna teu dilaksanakeun ku dirina. Bingung aing ya susah keur diri aing. Tes ngacomang ngomong jero hatena sukna humandeuar ngarahuh kawas bener-bener manggih ka sumpeg hate ka susah pikir. Susah teuing dicanung atuh para mitra. Canung we atuh para wargi sukma. Anu mun rek dicanung dua anak mungeun kabur dua anak di aduh. Ieu mah disanggana para wargi sadaya. Tidak itu sapiring, tidak sapiring. Tidak itu sarantang, tidak sarantang. Tahunya nunggana, atau para mitra. Jadi nanti tidak itu nampiling, tidak nampiling. Tidak itu sarantang, tidak sarantang. Menipu para wargi. Aduh, man berat, atau para mitra sadaya. Berat. Maksudnya matau para wargi saya, sarantang, sapiring. Nah, anu datang, atau sarantang, nampiling. Man berat. Aduh, abot-abot. Dina kaayaan sukma keur anteng numar lamunan jeung pikiran kumalayang ka mana boa. Inget ka ditu, inget ka dieu geblig-geblig di buruan imah kadenge suara aing keur leumpang. Atuh puguh sukma nepi ka curing hak lamun ngadak-ngadak buyar, kasusah ngadak-ngadak leungit. Nyata perhatian manehna ayeuna dipusirkeun ka palebah sorot geblig nadampa suku nu keur leumpang. Heran. Nasah anu puting-puting kieu di buruan imah aing ka anu leumpangan sagala. Jelma atau lain gitu. Cek sukma dina hatena. Ngarasa heran bari celina rancung ngadedengekeun eta sora nukir lumpang di buruan ima. Jep lila-lila mah nuge geblig lumpang di buruan te eureun. Jempe teu kadenge pelig-pelig ayeuna mah siga katepas nu lumpang te. Atuh puguh sukma mani curing hak riwas. Leuwih riwas batang tadi ngajan kitu sukma masih kena diu. Tibang tipanutup nawe nu wanci palebah. Lanco ka palebah panto nu katepas. Kang Sukma, nuhun kadenge sora awewe ti tepas imah. Oh, saha? Sukma ngagebeg reuwas lain deui lantaran manehna puara apalna kana eta sora. Ngan bedana teh bangun manggih ka nyeri ayeuna mah ngadenge eta sora. Abdi Kang, hayang tepang sareng Akang. Anjing mabaung ti kajauhan sora, meureun leuwung para wargi sadaya. Abdi saha? Sukma jung nangtung leumpang nyampeurkeun ka palebah panto. Tapi panto masih keneh nutup kumane, sani bukakeun. Lantaran sukma hayang yakin hilanginan sahasahanan di luar, nu ngomong ditepas. Abdi Kang, hayang tepang sareng Akang. Buka pantona Kang, enggal. Nah las matak watir kadengina eta sora para mitra sadaya. Saurkeun heula saha, cobi sebatkeun saha salira teh. Wayahna ulah palai uninga Kang. Pamikitu pang, ka palai salira wayahna ayeuna kene ge. Gula kantunkeun ieu tempat. Kang Sukma moal bade mangbukakeun panto. Hatena ngadak-ngadak ting sareblak ngajan kumaha Sukma apal kana eta sora Neng Yanti. Tapi naha make datang rek naon saenyana. Jeung karasa memang ku Sukma dirina.
Nadak-nadak ditapu kurasa sieun jeung keung dina mangsa ayeuna. Ari rek ingkah panasaran hayang nyaho kana kaayaan nu sabenerna. Teuing ingkang. Namun sanes kitu abdi sono hoyong tepang janten panto ku abdi bade dibuka. Berai harita keneh. Panto dibuka. Nu ditulakan ti jero teh nadak-nadak nu kana keberai bari teu kadenge sora nu nyurungkeun, teu kadenge nu ngareket-reket. Ngaso heula ngaso heula ngaso. Senana, leuwih reuwas lantaran hareupeun manehna ngajanteng saurang mojang geulis. Herang mencrang make pakaian ipis sarwa bodas. Sukma olohok beuleung mata simeuteun ka hiji memang apal kana rupa eta Nyi Mojang. Kadua nilih kana papakean sing sarwa bodas tetela pohara ipisna bari tetela di jeroona teu make rangkep panaon deui. Mata pantes lamun aya jeroona eta pakarang katempo ku diri Sukma. Dina kaayaan keur kieu lat Sukma dibere poho kana sagarupana manehna kawas nu kapangaruhan kuna aya hareupeunana malah nu tadina rek babacaan jadi poho rek dipake babacaan teh bini resiga nu rapet paguh lieur anu dapet teu sabenerna mah paran es dirapet nu aya molohok bengong heran pacampur jeung ngarasa kataji ku titinggalian manehna aing kieu perang melawan hawa nafsu teh di dieu parawari sadaya. Jadi sebab perang merangan hawa nafsu teh di dieu. Memang pang berat-beratna perang melawan hawa nafsu. Geuleungeu Nyi Mojang imut bari ragamang leungeun ngaragamang nyekel kana leungeun Sukma. Galindeng sasauraan manulilihna keur sarta kadenge halimpu. Nu eueuh bandingna keur dina Sukma anu ngadengeku. Kang Sukma,
Kalau nugi kamu lohok itu kan, yang akan hilap dari ke abdi, yang akan nyawa amak ke abdi atau napi, pada akhirnya akan ngatos tebutuh ku abdi, tatos kagungan nu enga. Bari ngerasakeun hiji kanikmatan udah bandinganana lantaran lumun dikeukeuweuh ku wajang anu geulis. Sarasa lemes jeung lemet, jabat dikitu ku manehna kaangseu sesungitan meleber metak seger, sarta kataji kunaon atuh. Muka tempat kumunih nak sukma lalaunan nyarita. Neneng, saya itu ngeliat itu ya. Tekedah naraskin hari apel keneh manuhun urang diparangkin tepang kan. Badai pikir sunam, saya ngepangin ke akang itu. Sono abdi hayong tepang kaduana rumahos akang tos mua tiasa ngahiji deh serang abdi. Kukituna abdi amanat sekali deh. Mugi akang tiasa nampi wasiati abdi. Tikah ku akang tesari sakitu. Ikah ku akan tesari. Gelenyung dey-dey imutnya gelenyung asadeng deng lilin jeng mata kresep mata geregetin. Sukma ngegebeg ruas. Lain dey ngerasa ruas asadinana haritata paramitra. Antara percaya jeng henti percaya. Karena muka tempo jeng karikal kadenge kumanehna ayina. Sukma unge kawasungannya kenkan omongan. Istri gelis nuker bareng jeng manehna ayeuna istri gelis persis tiga neng Yanti. Kumaha kan? Kerasa ngelaksanakeun atuh napi henteu? Mangga nih. Termasuk mah arap apeureup. Abdi percanten akan tangtos. Baris ngelaksanakeun naon rupi kahoyong abdi. Namung upami akan jalir janji ingkar tina subaya. Lancak linci luncat mulang ingkar tina tali gadang. Diri abdi pantos mah tenang tumanina. Diri abdi baes aya dina kapanasaran teras kan. Tas ngomong kitu dadak sakala les, harita teh leungit dina titipan sukma. Leungit tanpa lebih ilang tanpa karana. Oh, sukma kakara sadar tina kaayaan. Panon gigisik bari terus istighbar minang sababara kali. Lengah huleng deui manehna mikiran kajadian dieu. Nyata tetela yeun Neng Yanti nu tos teu aya di kieuna. Masih kena ayah dina kapanasaranan, masih kumalangkang dina lamunanana, masih katingaliku dirina, masih kadenge kucelina, bangun anu moa tenang kaayaan muncan nyaksian antara sukma jeung Nisari bisa ngahiji rumah tangga jatuh kerami. Waktos nasep. Lugi kadieu heula para wargi sadaya carios nyambung judulna nyaeta Duriat Kabawa Ajal. Mang Jaya sapara kancang haturkeun rebu nuhun laksa ketika binyahan. Mugi-mugi acara ieu teu sanjeugemakeun mangga sanes kirang sono wilujeng kantun bae. Permios.